Innal hamdalillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda, para pemudi anu kusim kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah. Alhamdulillah, salah satu di antara anugerah yang Allah turunkan kepada kita sebagai umat Islam khususnya adalah kita masih diberikan oleh Allah kekuatan untuk semangat thalabul ilmi. Karena apabila dalam kondisi yang seperti ini lalu kemudian semangat untuk mencari ilmu dicabut di dalam hati kita, maka akan terjadi dua kerugian. Di satu sisi kita rugi karena kondisi musibah yang belum stabil pada saat ini. Di sisi lain, semangat orang untuk mencari ilmu sudah tidak ada. Jadi bahasa Sundana mah kieu teh, pepeureuheun mah atuh musibah teh can beres, sumanget nyiar ilmu mah bapak-bapak, ibu-ibu ulah kenor. Da keur anu teresep ngaji mah dibere musibah kieu teh atoh naon sababna? Karena bagi dirinya apabila keadaan normal pun semangat untuk menuntut ilmu itu tidak ada. Sudah tidak ada. Malahan aya jami nu ngahaja keprok. Kenapa? Mereka sengaja untuk apa? Untuk merasa bahagia. Karena apa? Karena bagi dirinya nasihat-nasihat yang masuk ke dalam otak manusia itu dianggap untuk menyesakkan dirinya. Nah, untuk itu bapak-bapak, ibu-ibu, salah satu yang ditanamkan oleh Imam Asy-Syafi'i kepada kita semua adalah apa? Bahwa giroh dan semangat kita untuk menuntut ilmu apabila sudah dicabut oleh Allah, maka ini akan menjadi sebuah kerugian, apalagi dalam kondisi kita yang belum stabil seperti ini. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah. Kemudian yang kedua, tapan hari di malalasker kieu mah moal lila ngaji teh da areungapnya nya lila teuing mah da eungap atuh banyak mantak sok anjuran pakai masker ngarah teu lila ngaji teh. Ya. Proses awal manusia ini dulu Pak ya, supaya kita nanti paham ini. Saya menyampaikan ini di mana-mana. Naon margina? Margi upami urang terus ngudag-ngudag kabutuh jelema henteu nuturkeun ka hoyong Allah, capek sakitu Pak. Sok ibu-ibu je ya teu kaop ningali emer hayang kukumah. Teu kaop ningali emer hayang nyuci tangan. Kan eta teh capek, Bu. Kenapa? Karena kita terus mengikuti apa keinginan manusia. Tetapi apabila kita mengikuti apa yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan menemukan sebuah ketenangan di dalam hidup walaupun kondisi apapun yang kita alami ini kita hadapi. Makanya Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Ihya Ulumuddin, beliau memberikan sebuah pemaparan yang simpel, ya, yang simpel. Apabila keinginan manusia engkau kejar, maka keinginan Allah akan semakin menjauh. Apabila keinginan Allah engkau kejar, maka seluruh keinginan manusia itu akan hadir dalam kehidupan kita. Mata ngadoa, Bu, bapaknya. Ada satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma inni as'aluka, ya Allah aku meminta kepadamu. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an
wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Simpel sakitu ya Pak. Kenapa kita meminta kepada Allah ilman nafi'an? Ya, wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Saya membaca barusan dalam salah satu ensiklopedi bahwa ternyata salah satu vaksin yang paling kuat yaitu vaksin apabila yang diturunkan langsung melalui wahyu dari Allah. Kenapa? Karena vaksin yang dibuat lewat atau lewat ilmu manusia itu adalah sebuah hipotesa, itu adalah sebuah eksperimen, itu adalah sebuah apa? Itu adalah sebuah penelitian. Tetapi kalau ada vaksin yang diturunkan oleh Allah, itu adalah wahyu dari Allah langsung, dan 100% itu tidak akan gagal. Nah, itu tidak akan gagal, Pak. Tabu, jadi ibu bapak ini tekan ieu teh jalmi teh dua pikiran ieu teh Pak. Aya anu satuju, aya anu teu satuju. Keun we lah keun beda kieu jalmi mah. Dan naon ge pasti aya tilu, hiji aya nu pro, dua aya nu kontra, anu katilu aya nu cuek. Bode nu gelo caruek we Pak. Nya, nu gelo mikiran vaksin teh. Moal nu gelo mah. Kenapa? Karena bagi orang ataupun bagi posisi mereka itu dia tidak berpikir apa-apa. Mata kamari bunya jelebet aya corona bulan Maret, aya nu pro, aya nu kontra, aya nu cueknya biasa we kieu. Jadi orang tuh kudu capek-capek teuing. Kenapa? Karena selalu apapun itu selalu memiliki tiga. Makanya di dalam kitab Fathul Bari Anda belajar pun bakal ada yang tiga atau tiga orang. Anda belajar ada yang pro, ada yang kontra, ada yang cuek. Anu pro kumaha? Cenah alhamdulillah tinggal resep ngaji wae. Cek nu kontra meni olo-olo ngaji wae. Tuh aya nu kitu. Cek anu cuek, cenah masa bodoh jeung ngerek ngaji rek moal ge. Da jalmi mah kitu atuh Bu. Model urang hajat banyak. Hajat hareupeun imah aya nu ngomongkeun, aya nu henteu, aya anu ngewa, aya nu resep. Nya biasa we. Asa meni hajat hareupeun imah cenah naon ngaheurinan tatangga. Lamun ku urang didengekeun pindah hajatna heug di gedung hajat kitu teh. Pindah ka gedung Bu, geus di gedung teh anu ngomongkeun keneh. Olo-olo hajat sagede kitu hayang di gedung. Pan tadi ge hareupeun imah atuh. Nya, tungtungna hajat tungtungna teu hajat, hareupeun imah henteu di gedung henteu ngagaloler kabehanana. Akan ada orang yang masih ngomong? Ada. Kenapa? Karena itulah proyek yang diberikan oleh Allah pun di dalam Quran. Semuanya seperti itu. Aya anu ngadukung sapertos malaikat, aya anu pro sapertos iblis kayak atau setan. Ada juga yang dia biasa-biasa saja. Kartos banyak Bu. Jadi kalau sekarang ada orang yang pro kontra mengenai vaksin, biasa kewe. Urang tuh kudu ripuh-ripuh teuing mikiranana keun bae. Lamun ayeuna satuju meureun divaksin, lamun teu nya meureun teu. Sakitu aya nu cuek aya we. Nya abdi malah samilikna we kitu. Tetapi yang harus dibangun oleh kita apa Bapak-bapak, Ibu-ibu? Yang harus dibangun oleh kita apa? Yang harus dibangun oleh kita adalah apa? Apabila tubuh kita diperbaiki tetapi tidak menurut keinginan Allah, maka apapun yang ada pada fisik kita kalau tidak sesuai dengan keinginan Allah itu tetap tidak akan bagus. Bahasa simkuring ya Pak. Bu, diubar make obat anu mahal tapi teu nuturkeun ka hoyong Allah, maka si ubar nu ieu teh jadi teu manfaat sakitu we. Walaupun mahal. Karena orang itu kalau sakit Bu ya, kalau orang itu Pak sakit ya, kemudian sakitnya tidak terlalu berat, tapi dia itu kemudian apa? Dia sakitnya tidak terlalu berat tetapi dia tidak ridho dengan ketentuan Allah, maka dia berobat dengan yang mahal pun tidak akan berubah, begitu aja. Walaupun penyakitnya berat tapi dia ridho dengan ketentuan Allah, maka berobat dari warung pun itu bisa menyembuhkan dirinya. Kata kunci yang harus dibangun oleh kita dalam menghadapi kondisi seperti ini, yang pertama adalah apa? Ridho terhadap ketetapan Allah. Itu aja dulu. Eta heula apa hiji? Ulah waka ka mana Bu? Ngarah urang naon? Ngarah urang ke ieu teh naon ngarah apa supaya apa? Supaya nanti antibodi kita naik itu. Kan fungsi vaksin untuk apa? Supaya antibodi kita meningkat, kemudian nanti turun orang-orang yang positif, begitu kan? Nah, jadi yang pertama adalah apa?
Paman rodia palahu ridho, waman sahito palahu suhtu. Apabila dia ridho dengan ketentuan yang Allah turunkan kepada kita, maka Allah akan meridhoi kita. Tetapi apabila kita mengeluh, apabila kita kemudian protes, apabila kita marah, palahu suhtu, Allah pun akan marah pada orang itu. Hiji tanya tabunya, Pak, tuang asin ge asa ridho we, asana asin asli ibu. Lamun tuang asin teu ridho eta teh bisa pahit Pak asin teh. Tong bujeng-bujeng tuang asin ngadahar gepuk ge teu ridho mah Pak liat sakitu we. Dan mawa liat mah lain dagingna hatena tah teu ridho. Asna tinggal Bu tahu hipu teas hipu keur saha keur nu ridho tahu teh hipu keur nu teu ridho mah tahu hipu da teas atuh Pak tahu teh. Nah Ustad kumaha nya da moal dahar Nasina tahu deui itu naon sababna teu ridho. Artina naon? Ketika tidak dimakan artinya tidak ridho. Makanya nanti poin yang pertama untuk meningkatkan ataupun untuk apa? Untuk meningkatkan antibodi kita di saat orang itu dibombardir dengan informasi yang bertubi-tubi pada saat ini, cek ieu sae, cek ieu henteu, cek ieu halal, cek ieu henteu. Kita tetap berpikir kemana? Satu diantaranya apa? Ridho dulu terhadap musibah yang Allah berikan pada kita. Udah terima aja dulu keun we kumaha engke we da urang ge teu apal kitu dugikeun ka irha beresna malahan informasi mah ieu teh rek di PSBB deui nya keun bae teu naon Pak nang pangajian ulah di PSBB sakitu we lah nya da sim kuring teu kaharti ari di masjid geura bunya di masjid zona merah ari di pasar zona hijau ya. Dari pasar mah pap eulit we tidak ada sedikit pun ada apa-apa Bu ya, tetapi begitu masuk ke masjid jadi jaga jarak begitu kan. Zona ngadak-adak jadi marerah. Jadi kata kuncinya itu. Malahan Imam As-Suyuti beliau menyampaikan saat orang itu memiliki masalah apapun yang berat dan ringan, maka itu dipengaruhi oleh rasa dia terhadap keridhaan yang Allah berikan kepada kita. Maka itu akan mempengaruhi solusi yang Allah berikan kepada kita. Sok kita urang ridho ku Allah diuji kieu Pak. Bu ridho teu. Nah saya ridho da geus lillah atuh. Nya da geus lillah atuh rek 11 bulan ieu teh. Ayeuna geus 11 bulan teu ridho nya kumaha? Modal rumah tangga geus aki-aki jeung nini mah nya ditanya ridho kene, geus kapaksa we da geus ditarima nya. Mah kumaha rumah tangga teh nya kieu we cenah ridho teh henteu bari geus lillah geura. Udah kita terima aja dengan ataupun dengan ketetapan yang betul-betul akan membuat kita itu lebih apa? Lebih kuat. Kemudian yang kedua, ini Pak, lihat ya ayat-ayatnya Pak ya. Ayat dan hadis-hadis nabinya untuk meningkatkan kan, kalau meningkatkan itu ada ziyadah bagi kita semuanya. Yang kedua, lain syakartum la'azidanakum. Coba lihat ayatnya ya. Apabila kalian bersyukur la'azidanakum, antibodi meningkat. Betul kan? Lazidanakum teh dalam perspektif ilmu sosial juga akan meningkat rasa sosialnya, dalam perspektif ilmu kesehatan akan meningkat kesehatannya. Lain syakartum la'azidanakum, apabila kalian itu bersyukur, atau syukur itu Imam Al-Qurtubi mengatakan asyukru adalah apa? Menempatkan sesuatu pada tempat yang ditetapkan oleh Allah. Tinggal banyak ya sim kuring sok nyontohan ke ieu kopiah da teu awis 100.000 aslina ieu 100.000 Pak 100.000 ku sim kuring disimpen di dia ta ieu teh rasa syukur disimpen plek disimpen di dia ieu geus jadi sabaraha juta ieu Pak nya tiap ngaji jeung khutbah Jumat aya nu ngamplop jadi sabaraha ieu kopiah. Coba lamun ieu Pak kopiah punya disimpan ku sim kuring da murah lalu dijejak, saya yakin tidak akan mendatangkan sesuatu yang lebih dari itu. Moal naon sababna? Enteng sakitu we ngukur rasa syukur mah tempatkan sesuatu menurut keinginan Allah, maka itu yang disebut dengan syukur. Saya tempatkan ini kan rada pantas saeutik banyak. Coba lamun 100.000 ieu dikekelek pantas moal.
moal senada murah ngan 100.000 meser sapatu 2 juta gantungkeun dina beheung kan cek jalmi teh moal mere deui moal kana Pak sapatuna ge. Tapi sampai saat ini setiap saya pakai kopiah selalu ada jalmi anu ngieun kopiah, Ustad mastaka nomor sabaraha cobi berapa tiap ngaos sim kuring ka unggah tempat lamun didinya aya bos kopiah pasti Pak naroskeun Ustad nomor sabaraha mastaka tuh nya saur sim kuring teh nomor sakieu ari tinggina nu sabaraha sakieu eta teh Bu jalmi teh sakapeung di rorompok kopiah teh napuk da ngalalangur da dianggo mah hiji we ieu sugan aya nu mere genep ku sim kuring tapalkeun kabehanana ka luhur ngarah nu mere teu hiji-hiji we sep ieu anggo nu ieu rada lusuh anggo nu nah itu menempatkan seperti itu enggak apa-apa ini sebagai contoh saja saya bukan menerangkan kopiahnya tetapi betul-betul Allah kasih kepada kita bahwa rasa syukur ini akan la azidannakum malahan di salah satu atau rumah sakit terbesar di dunia orang-orang apabila dia memiliki sakit kanker kemudian dia memiliki penyakit yang betul-betul berat Pak itu yang pertama dibangun di rumah sakit itu apa? Anda harus bersyukur dengan apa yang Allah berikan dulu kepada Anda. Kenapa? Karena di sana banyak orang-orang yang sudah tidak memiliki nyawa seperti Anda yang saat ini masih bernyawa. Itu dibangun dulu rasa seperti itu. Akhirnya apa? Mungkin meningkat Pak daya tahan tubuhnya. Ibu, Bapak kita coba ya. Kemudian kita kasih obat gitu kan. Kemudian kita kasih obat. Lalu kemudian tidak ada rasa syukur. Ya tidak berpengaruh. Malah pengaruh eta mah. Ya. Kenapa? Karena tadi kuncinya ya. Karena tadi kuncinya. Sehebat-hebat apapun dan semahal apapun obat kalau hilanglah rasa syukur itu maka akan dikurangi oleh Allah. Makanya kadituna kumaha walain kapartum inna adabi eta kan enteng. Tapi lamun jelema teh teu narima, jelema teh teu syukur ka Allah, nya ku Allah teh diturunkeun deui imunitas tubuhna. Nu tadinya nuju ningkat jebret deui ka handap. Kenapa? Karena hilang rasa syukur dalam dirinya. Ini poin yang kedua. Nah, jadi poin-poin ini yang harus dipahami. Syukuri Pak, kita punya istri syukuri. Ibu punya suami syukuri. Lazidannakum ditamahan ku Allah. Lain pamajikanana. Ditamihan ku Allah rasa kasih sayangna. Ditamihan ku Allah rasa dedeuna. Sakitu we. Tapi lamun teu disyukuran engke urang jadi leungit rasa syukur rasa kasih sayang jeung dedeh ka bojo jeung ka caroge ge Bu sok geura. Kartos punya sok cobinya. Alhamdulillah ya Allah ya. Caroge abdi cenah. Kieu-kieu ge cenah. Alhamdulillah ayaan keneh pamunteun tuh. Ya. Ku urang teh ditampi ku Allah teh tamihan ta rasa dedeuna, tamihan rasa kasih sayangna. Begitu kita tidak menerima, dicabut ku Allah. Kenapa? Maka kita akan memperbandingkan dengan orang-orang yang tidak ada di rumah kita. Nah, inilah kunci-kuncinya dulu ya. Jadi kusim kuring ayeuna ada di kunci-kuncina we Pak. Supados ibu-ibu bapak-bapak betul-betul ini menjadi apa? Menjadi situasi ini kondusif, Pak. Supados kondusif ya, Pak. Kenapa kondusif, Ustadz? Karena begini, kalau kita tidak dikondisikan dengan kejiwaan kita yang bagus, apapun yang terjadi pada diri kita itu akan betul-betul menjadi kerugian. Kemudian yang ketiga, ya. Yang ketiga, salah satu kehebatan Allah di dalam Al-Quran adalah seluruh Quran, Bu, setiap surat itu diawali dengan bismillah. Itu diawali dengan bismillah. Hampir semua surat Al-Quran diawali dengan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah pakai bismillah. Hanya satu surat yang tidak pakai bismillah di dalam Al-Quran, yaitu Quran surat At-Taubah. Dari 114 surat
itu ternyata bismillah atau semua surat itu diawali dengan bismillah. Dan tetapi ternyata bapak-bapak ibu-ibu tidak kurang kalimat bismillah dalam Al-Quran, karena disebut oleh Allah 2 kali dalam Quran surat An-Naml. Jadi dalam Quran surat An-Naml bismillah disebut 2 kali. Pertama di awal, yang kedua di pertengahan. Itu ada bismillah kembali. Artinya bismillah tidak pernah dikurangi oleh Allah. Apa Ustadz hubungannya dengan ilmu yang dipelajari saat ini? Selain bapak-bapak ibu-ibu mempelajari ilmu ridho, 2 ilmu syukur, yang ketiga adalah sebuah bahasa puitis dari Allah, Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Setiap pekerjaan kita apabila dihubungkan dengan Allah, dikonekkan jeung Allah, eta teh bakal tidak hilang pahalanya. Hubungkeun sadaya dapat jeung Allah. Naon Bu lebar rek disuntik jebret, ulah waka jawa merenyeng, bismillah heula atuh. Anu nyuntikna kudu bismillah, anu disuntikna kudu bismillah. Naon sababna? Kan ieu teh urang sangakeun heula ka ditu. Mata ku Allah teh disimpan bismillah di mana-mana teh karena kesalahan manusia adalah apa? Dia terlalu fokus dengan obatnya tetapi dia tidak fokus terhadap siapa yang menyembuhkannya. Saya ambil contoh Pak ya Bu ya, sedikit nih. Ngarah gampil Pak. Ngajina ngarah gampil. Ibu sumping Pak ka dokter. Nya. Kebetulan kita flu dan itu flu berat, kata dokter itu. Oh ibu, bapak, ibu minum madu, minum teh rosella, lalu minum air hangat putih yang banyak, kemudian tidur yang nyenyak. Teh resepna ya, Pak ya, resepna ya. Di mana orang flu ya, iya mah nyontoan hungkul ya mah. Ya. Pertanyaan saya. Siapa yang mengeluarkan madu? Ya? Yang mengeluarkan madu siapa? Lebah. Mun anu madu keluar teh dikeluarkeun ku saha? Ku Allah. Siapa yang membuat teh rosella keluar warnanya merah ataupun warnanya itu coklat, lalu dia itu rasanya ke masam-masaman? Siapa? Siapa yang membuat bahwa air itu kalau diminum enak? Siapa? Kira-kira siapa yang membuat bahwa kita dapat tidur? Sok eta teh jawaban teh eta teh sadayana kitunya. Dan siapa yang membuat bahwa seorang dokter itu mampu untuk memberikan resep seperti tadi? Siapa? Tuh, berarti lamun kitu anu nyageurkeun saha? Nah, atuh ka dieu wae. Kadieu we terus pikiran teh pan sadayana ge di dieu ieu teh. Makanya ku Allah teh disebatkan di Al-Qur'an Bismillahirrahmanirrahim untuk mengajarkan kepada kita ketika ada orang yang kasih resep kepada kita, itu obat-obat komposisinya itu diberikan semuanya. Lamun ku Allah dicabut ilmuna moal aya Bu obat nu eta. Lamun ku Allah dicabut Bu resepna moal aya eta teh obat nu eta teh. Kenapa? Karena semua jadi ilustrasi yang tadi. Madu dikeluarkan ku Allah melalui lebah ini, kemudian teh ini oleh Allah diberikan komposisi untuk menyehatkan kita, kemudian urang nepikeun ka tunuh wae lamun teu dibikeun ku Allah tak capek. Sok Bapak alhamdulillah nya pasihan tunuh ku Allah teh jol kumaha jol istirahat awak teh cobi lamun ku Allah teh dicabut tunuhna sabaraha capek Pak. Makanya kenapa Allah wala ta'atubun Allah itu la ta'khudhu sinatun wala naum. Allah itu tidak pernah ngantuk dan tidak pernah tidur. Mataku Allah dibikeun ka jelema tah nu eta teh. Matak alhamdulillah. Tuh, matak ti dieuna kumaha? Doa obo naon Bu? Bismika Allahumma ahya wa amut. Ngange bismillah tinggal. Keluar ti bumi. Bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Pada hubungan suami istri. Nah, siga tarara. Pedah corona. Bismillahi Allahumma janibnis syaiton wa janibis syaiton mah ngarange bismillah sadayana Pak.
Tidak ada satupun doa yang tidak dihubungkan dulu dengan Allah. Setiap gerakan kita juga dihubungkan dengan Allah. Sehingga ada sebuah keterangan, kullu amrin dibalin la yubda'u bismillah fahuwa abtar. Setiap pekerjaan yang tidak diawali dengan bismillah, maka itu akan hilang barokahnya. Ini menunjukkan apa? Poin yang ketiga adalah apapun yang kita lakukan dan apapun yang kita perbuat, maka hubungkan, connectingkan dengan sesuatu yang berhubungan dengan Allah. Jadi lamun bade Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah cing sehat we ku cai ieu teh. Tuh kan tinggal kitu. Itu meni asa bareurat ieu teh. Itu rek ngucapkeun eta teh meni asa bareurat Bu. Bade ieu teh. Kenapa? Karena kita sudah kehilangan connecting dengan Allah. Makanya imunitas tubuh kita akan lemah, imun kita akan turun karena apa? Karena kita tidak dihubungkan dengan pemilik virus itu sendiri. Nah, sabari tah. Beri ibu poin-poin we Pak dieukeun we lah ieu mah keun ngarah engke janten jadi gambaran ka urang sadayana ya. Kemudian yang ketiga, yang keempat Allah sudah memberikan kepada kita sebagai penunjang dan penguat bagi kita semuanya, yaitu apa? Kata Allah Subhanahu wa taala, salah satu yang akan membuat aktivitas tubuh kita menjadi bagus dan sel-sel kita menjadi bagus itu apabila kulu halalan thoyyibah, makanan dan minuman yang haram, makanan dan minuman yang syubhat itu akan menurunkan daya tahan tubuh manusia. Punten bunya nuang nu haram da deg-degan Pak nya da teu ngeunah kana hate. Leut nu haram da moal nikmat moal ngaleut nage. Ketidaknyamanan itulah suhu tubuh ataupun apa imunitas tubuh manusia menurun. Tapi cobi lamun Bapak Ibu nuang anu halal thoyyib ngalimet dah. Tuang nu haram mah susu lumputan Pak atuh da sieun kapanggih atuh. Coba ada orang yang minum makan atau minuman yang haram, tenang moal naon ngaleut nage bu nginum nage susu lumputan sieun kapanggih. Tapi sok aya nu tuang bajigur susu lumputan. Moal aya nu nuang badrek di lumputan moal naon saban da halal. Nu halal mah nenangkeun karena sel jadi bagus. Tapi kalau yang haram dan subhat itu akan membuat manusia menjadi apa? Rapuh dalam tubuhnya. Makanya antibodi yang paling kuat Quran sudah menyebutkan adalah apa? Kulu halalan thoyyibah. Kenaon make antibodi ge disuntikeun ari anu dilebetkeun anu haram jeung subat itu tidak ada pengaruh apapun. Kenapa? Karena oleh Allah ini sebagai wahyu mah 100%. Tapi kalau yang ini hasil hipotesa, ini hasil eksperimen, belum tentu 100% benar. Mata kusimkuing dikieu sok bu kombinkeun Pak. Ieu teh dihijikeun ngarah naon? Jadi ngarah jadi kuat ka dituna. Cobian ku Bapak ku Ibu. Saya seringkali mencontohkan seperti ini. Melakukan maksiat itu getaran jantungnya lebih hebat dibandingkan dengan orang yang melakukan amal soleh. Rek ngaji mah tenang tinggal Pak sok bu aya pengajian urang deg-degan kos diudag anjing moal aya pengajian mah tinggal Pak frekuensi jantungna ge tenang tak bakatingku tenang jo tap karena soca teh nya eta teh jol nuturkeun ka luhur hormon melatonin teh jol aktif karena soca jol kieu jol lap leungit teh ustad teh bakatingku tenang atuh da nya. Ada orang yang melakukan maksiat kemudian dia sampai dia rileks sekali lalu dia tenang sampai tertidur. Jarang. Paling juga orang yang melakukan maksiat dia selalu matanya itu lincah. Wah kieu batu naon sababna sieun kapangi sakitu we. Matak bapak-bapak ibu-ibu ayeuna ngaos di dieu entong deg-degan da urang mah keur lakukeun maksiat make jeung luak liuk malah aya nu ieu nya kitu geura. Sampai saya mah apa ya kemarin saya sholat di mana itu ada masjid ayam masjid di tulisan di kacana yang batuk tidak boleh masuk ke masjid geura eta jadi nu batuk ulah asup ka masjid bapak-bapak rek sholat kadinya maca eta batuk balik deui we jadi batuk nanti lain ku sabab batuk maca eta gitu kan
Kita mau ngaji Pak di sini, ibu bapak mau ngatop apa, mau mendekatkan diri kepada Allah. Kita tidak akan melakukan maksiat. Kenapa? Antibodi kita akan meningkat. Kenapa? Quran sudah menyebutkan seperti itu. Laha makasabat wa alaiha maktasabat. Orang yang melakukan kebaikan itu lebih ringan dan itu akan meningkatkan antibodi. Tapi orang yang melakukan dosa dan maksiat itu lebih berat, wa alaiha maktasabat, dan itu akan membuat sebuah tekanan di dalam tubuhnya. Mata insya Allah sok bapak-bapak ibu-ibu tong sieun salami urang ngalakukeun amal soleh ku Allah antibodina ditingkatkeun da ieu mah tos langsung sunatullah tina Qur'anna hartos. Nah kan enteng banyak sakitu we ngaji mah tong bareurat teuing nya sangat sugi cuma mun eta non ngabonceng bojo jeung ngabonceng istri nu sanes kan beda. Kan ari bojo mah tenang banyak dan urang tapi lamun nu batur kan moal tenang deg-degan kan nya naon sababna kan ieu nu batur bakat tingku tenang dina motore ragrag teu kadenge jo ragrag teh aduh ka mana cenah bojo teh di tukang Bu tinggalkeun nya tapi lamun anu lain mah moal bisa da urang ge atuh sieun kapanggih atuh Pak. Orang yang mencuri tinggal Bu, orang yang mencuri itu mengambil sesuatu itu wah kieu nu maot mah. Tapi jalmi sedekah aya teh. Jalmi sedekah aya deg-degan luak dieu moal bakatingku tenang tingali kenceleng we teh katingali. Nyaho-nyaho geus ka ditu mana kenceleng atuh. Nah, dan tenang atuh ngasupkeun duit karena harus ada sedekah mah. Dan ternyata memberi sesuatu kepada orang itu pun adalah sesuatu yang bahagia. Makanya kata kunci yang selanjutnya yang oleh Allah terangkan kepada kita adalah apa? Kulu wasrobu halalan thayyiba. Hampir semua di dalam ayat Quran ketika Allah itu menerangkan tentang sesuatu yang dikonsumsi itu ada kalimat halal dan diikuti dengan kalimat thayyib, dan ada satu ayat yang diikuti dengan kalimat wala tattabi'u khutuwatis syaiton. Kenapa? Karena yang haram dan yang syubhat selalu diikuti oleh nilai-nilai syaitoniyah. Dan setan itu peredaran ataupun apa masuk ke dalam peredaran darah manusia, menggodanya seperti itu. Nah, jadi poin antibodi yang selanjutnya adalah apa? Sok Pak, Bu, teu kudu mewah, teu kudu mahal, tapi ieu teh tuangeun teh syubhat atawa haram. Ah, moal sehat. Keun bios nu penting mah ieu teh halal. Toyib kebaik cek batur ge ieu teh tuangeun teh murah keun bae. Ah cenah tingali moal sehat daharna ge nu kitu wae anu nyababkeun sehat naon da lain mewahna lain mahalna naon tah eta halal jeung toyib. Nah limed atuh tah nuang eta nuang leupeut ngangge oncom jeung bala-bala da ngalimed da halal nya. Cobi nuang tuangunana mewah segala di negara nu lain, tapi sumberna haram. Saya yakin tidak akan bagus. Allah mengatakan dalam Quran antibodi yang selanjutnya adalah apa? Makanan dan minuman yang halal dan thayyib. Ada seimbangnya. Ada seimbang enak Pak. Punya urang teu reuas teuing. Nya. Jadi kumaha tuh Ustad? Sok we. Pokoknya mah bab vaksin mah pro kontra sakitu. Aya nu satuju aya nu henteu. Tapi nu ieu mah moal anu pro kontra moal. Makanya apa? Imbangi. Maksud saya bukan menyuruh menyerang, tapi imbangi dengan pola yang ada di dalam Al-Qur'an. Selanjutnya, ya, poin yang selanjutnya. Allah Subhanahu wa taala menyampaikan, "Ya ayyuhalladzina amanu idza kumtum ila sholati pagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ilal ka'bain." Apa? Suruh kita berwudu, dan itu antibodi. Wudu kan? Pan ayeuna pi urang cuci tangan, ku Allah mah pi urang sadaya. Nya. Panangan, kekemes, kada pangamung, eta teh kan ngaluarkeun virus hungkul atuh Pak. Nya. Tinggal punya ti dieu tuh ieu di kieu-kieu ceuk nabi ge teh kenging di kitu-kitu hungkul ieu teh di kitu tah selat-selati ieu teh tinggal kenapa supaya terjadi peredaran darah yang bagus begitu ya.
Ini wudu teh keceprekan kieu. Asal baseuh nya. Tapi kan harus dicuci seperti ini kan bahasanya dicuci. Kemudian kita istansyaqo wastansyaro dilebetkeun ka dieu kekemes Bu kalaluar bakteri nya. Kalaluar tah panyakit di dieu Pak depikeun kemudian hirup air ke hidung set ka dieu tah kaluar Bu kan di swab teh ti dieu eta teh. Nya. Pas dicanak ti dieu lain dicokot korong. Ya. Aya eta anu rek pan alim dicolok ieu Pak anu rek di swab alim dicolok ieu nya ku eta ku dokter ibu cenah eta bade swab alim dicolok cenah alim cenah ni sararieun cenah bisi asup ka dieu wios korongna dilaan lain dicokot korong ieu mah diambil makanya kasih kita apa istansyaqo Ustaz apakah menjamin virus itu tidak akan masuk bukan itu da beda deui panyakit nu asup jeung syariat anu dijalankeun. Angger we eta geuningan loba nu wudu gering keneh beunang keneh eta lain keunrangkeun eta ieu mah. Ieu mah lain nerangkeun eta beda deui cuman orang yang dia ditambah dengan berwudu akan berbeda antibodinya dengan orang yang dia ketika dia kena tidak pernah berwudu kitu hungkul. Nya. Itu geuningan cenah kiai barareunang nya ada penyakit mah teu dipilih-pilih. Cugan cek virus corona teh kiai oh tidak bisa ka dieu moal ya naon ustaz sanes moal gitu cek virus siapapun yang Allah izinkan kena yang kena cuman perbedaannya urang mah kudu boga pahala sakitu istiansaqo semua uyatubun ini dicuci Pak dugikeun ka dieu dina ayat dina hadis lagi dugikeun ka tah ti dieu dugikeun ka hanap ka dieu sampai yang ada jangutnya digini-ginikan rek teh bersih kumaha atuh urangnya engke si mastakana diusap di kitu cepilna di kieu moal aya anu lengkap atuh tinggalnya sampeanana jeung sampeanana coba ada enggak anjuran 3M-nya cuci tangan dan kaki tidak ada cuman tangan saja padahal buating penyakit ge tina sampeannya nya Bu kamari aya nu positif naon bojona kulem pas pangamungna teh dina sampean salakina di kieu nyepugoh we atuh virus asup nya langsung aja dipariksa teh positif ibu cenah positif di mana tadi cenah wengi cenah bobo eta cenah sampean pun lanceuk asup kabeh ka dieu jadi di mana we penyakit pampa lebetna aya nu ti dieu aya nu ti dieu artinya apa Allah sudah kasih Ustaz betul sanes betul da Quran ieu mah atuh ieu mah kan ngabantu hungkul Bu supaya apa supaya kita ada keseimbangan apa pagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq sampai ke sini kalau saya kira kan sampai sini ya ini mah bagian dasarnya yang diterangkan di dalam wudu dina Quran mah nepikeun ka dieu tah nya dugikeun ka dieu paling sabaraha kali 5 kali Pak eta teh di luar sunat sok lamun ibu jeung tahajud bapak jeung salat duha bapak jeung salat anu sanesna anu sunat ibu dengan melakukan yang lainnya itu udah bersih urang teh atuh nah akhirnya apa seperti itu ada seorang kiai dari Jawa Timur kalau tidak salah tadi di videonya mengatakan seperti ini kalau orang setiap hari dia mandi katanya ya orang setiap hari dia mandi pada subuh maka itu katanya akan membuat kuman-kuman itu keluar dari tubuhnya bari nu nyariosna teh kiai eta teh berarti kiai teh beureun pangalaman tina hirupna ya sampai penelitian terbaru kalau orang yang insomnia itu mesti mandi Pak pada saat dia itu sudah lewat dari jam tidurnya mandi gitu. Kalau yang insomnia itu hasil riset yang terbaru setelah saya menerima keluhan-keluhan yang sekarang banyak yang insomnia kemudian saya baca kemudian saya tanya kepada seorang profesor dan dia mengatakan diantara yang akan membuat orang kembali net ataupun kembali pulih katanya yaitu apa dimandikan pada waktu malam hari bagi orang yang dia itu insomnia. Jadi Bu jam 3 jam 4 namanya kulem ibakan ternyata. Saya juga baru tahu tadi ibakan. Jadi dia mandi dengan air dingin itu biasanya langsung ngantuk gitu. Ya. Urang alhamdulillah dah urang. Itu mah nu insomnia pan urang itu insomnia teh hese kulem, apan urang mah hese hudang.
Ya. Hari nu hese hudang mah pada teh aya ubarna. Ya. Di Banyur ku cai jabunya. Ngadon bugi murungkut we atuh eta mah. Nah, udah poin-poinnya Pak ya. Nah, supaya nanti poin-poin ini jadi apa? Jadi bahan bagi kita semuanya. Sok sakedap deui we, tong lami teuing lah. Da nuju corona. Ya. Kemudian yang selanjutnya, alladzina yunfikuna fis-sarra'i wad-dharra'i wal qadiminal ghaidha wal 'afina 'anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Coba surat Ali Imran ini antibodi semua Pak. Itu meningkatkan kekebalan tubuh. Alladzina yunfikuna fis-sarra'i wad-dharra'i. Orang yang senang memberi di waktu luas dan di waktu dia itu tidak punya, itu adalah menyehatkan. Enak Pak. Bu, loba narima jeung loba mere ngeunah mana? Kan? Jujur atuh sok. Ya, loba narima jeung loba mere coba enak mana kana hate? Tah eta sakitu we anu jujur mah ku kaimanan Ustad raos keneh mere nya Bu, lamun urang aya jami butuh peryogi terus nyuhunkeun ka urang terus urang aya mere dah hate teh jol bunga atuh ka dieu teh jol langsung hormon teh endorfin teh aktif dan kita akan meningkat kekebalan tubuhnya. Lamun anu narima mah loba kesel komo geura telat we jeung kaliwat da jong ngamuk atuh eta teh nya. Cina abdi teh bade moal gitu, apa nih? Abdi teh bade dibere moal, terus saya deg-degan gitu, dah sieun teh dibere nya. Tah eta sakitu atuh panyontona mah gampil, nya. Makanya oleh Rasul dibangun dulu orang untuk senang memberi, nanti menerima itu gampang. Naon sababna? Narima mah teu kudu diajar, anu kudu diajar jeung ngaji mah kumaha cara mere sakitu we. Jadi mustahik mah teu kudu ngaji Pak, nya. Anu kudu di ngaji mah teh kumaha jadi mujaki. Orang yang dia itu senang memberi, orang yang senang mengeluarkan zakat itu pasti ngaji. Jadi mustahik mah keun we da geus ararapal atuh. Nya. Syariat teh jadi mustahik teu kedah ditaros. Dato siap nyalira. Tetapi bagi orang yang memberi itu antibodinya meningkat. Begitu dia itu pisarroi dalam Quran. Sarro teh Pak, sarro teh naon? Nuju aya. Wadarroi nuju ke boro-boro mere. Keur manehna wae butuh tapi eta teh nikmat luar biasa. Kana manah teh miasa plong teh. Bunya urang teu gaduhnya. Terus aya nu peryogi dipasihan Pak ku urang dah teh jo langsung. Aduh ya Allah meuni bunga tuh gitu. Teh antibodi teh eta kekebalan tubuh teh nya. Jami teh diubar tapi medit eta mah tong boro-boro keur batur keur manehna we meni medit tuang teh jeung eta we mah atuh cenah meser gepuk lebar naon da kaluarna sarua kitu keneh kitu nya. Aban we daharna teh eta jeung ceplok enog. Ya, isuk ceplok enog, tengah dinten ceplok enog. Nah teu meser itu sina sop kaki lebar cenah. Kaluarna kitu keneh. Eta boro-boro mere keur batur Bu, tinggal keur sorangan we medit. Da eta atuh kana kekebalan tubuh teh jo nurunnya nya atuh da nog wae. Nya. Pada ningkat sagedik Bu, kita harus bisa memberi. Yang kedua adalah apa? Waladina yunfikuna fis-sarra'i wad-dharra'i wal qadiminal ghaidha. Apa? Nahan marah Pak. Awas keur musibah mah pi amekeun ka loba. Ieu teh lalawara keur corona teh. Naon wae pi amekeun. Ningali budak we diajar ayeuna nararapsu ayeuna teh. Lalawara ningali budak diajar ayeuna Bu. Keur mah urang teh teu bisa milihnya jeung ngeusianana budak sarua, salaki teu sarua. Jadi di imah teh baralat ngariung. Kabayang Pak lamun urang teu bisa nahan hawa nafsu, kalau kita tidak bisa menahan amarah, wah pi amekeun padahal eta teh antibodi. Bu aya pika keheuleuan teh tahan ku urang naik antibodi teh. Hasil penelitian dan riset orang yang dapat menahan marah itu akan lebih menyehatkan 40% dibandingkan dengan orang yang sering marah. Sehat, alhamdulillah. Tunggu. Kasih obat amek-amekan nya turun atuh antibodi.
Sina obat teh pahit. Di mana nu anu hasil mah tai ucing. Ya. Gitu. Wal qadiminal ghaid, Pak. Sok. Jadi Bu diajar ieu Pak. Ieu teh urang teh diuji teh luar biasa, Pak. Belajar bojo keur usum kieu mah. Kurang-kurangna mah rarudet, Pak. Nya caroge piomongeun. Bojo rudet. Budak geranya pika keheuleun. Ieu teh. Jadi di imah teh nebikeun ka poek ningali warung ge teu katingali. Ningali warung poek, supermarket ngableg-beg. Tidak kabayang, tapi urang teh eta teh dilawan wal qadiminal qaid sampai nanti wal afina anin nas, dan kita memaafkan orang yang bersalah kepada kita, maka kekebalan tubuh kita akan naik. Hampura we keun bae Allah wae gopur mah nya atuh urang meni teu hampuraan. Mama hampura bapaknya, tidak bisa. Pokoknya mah bapak loba dosa ka mama. Hampura atuh, teu bisa senapa. Naon, mama teh geus capek ngahampura wae bapak. Coba Pak, Allah wae gampil ngahampura, maknya atuh bu urang teu. Mata kririwit, jelema nu tara ngahampuraan mah. Sok tinggal nu tara hampuraan ririwit. Nya, anu hampuraan mah, wah. Bamblas atuh Pak, sehat katingalina ge. Nya, keun bae aya panyakit ge nu penting mah sehat we. Daripada teu boga panyakit geringnya. Mending keun bae we boga panyakit ge nu penting mah sehat. Naon sabana urang wal afina anin nas. Ya. Engke terakhirna naon? Wallahu yuhibbul muhsinin. Apa wallahu yuhibbul muhsinin? Malahan dia pada orang yang dia itu membuat dirinya saja celaka, orang ini tetap membuat kebaikan pada orang itu. Tah eta teh antibodi teh Bu, kekebalan tubuh teh naik. Ya. Jadi Bapak-bapak, Ibu-ibu, kuncina mah da enteng sakitu we. Saya tidak menerangkan vaksin, tapi menerangkan supaya ada keseimbangan. Yang nanti intinya ketika kita berbicara secara apa? Secara hukum alamiah, secara hukum sunnatullah, semua akan kembali yang benar 100% adalah wahyu dari Allah. Sedangkan penelitian manusia itu berupa eksperimen dan hipotesis. Artinya 100% benarnya belum tentu yakin. Kumaha tuh Ustaz ngarah yakin sok barengan ku wahyu ti Allah. Kartos. Jadi lamun ngaleueut ubar teh. Da ieu mah tuh Bu, nang eksperimen ubarna ge tah barengan ku bismillah. Bari urang ridho sakitu. Eta we disimkuring mah tong panjang-panjang teuing Pak. Nu terakhir biasakeun ngadoa. Naon sababna? Sabab jami anu antibodina lemah biasana di mana-manehna sok eureun ngadoa. Itu antibodinya lemah, kekebalan tubuh dia menurun. Kenapa? Karena dia berhenti berdoa kepada Allah. Makanya Bapak-bapak, Ibu-ibu, ini gambaran bagi kita semuanya. Saya yakin Bapak Ibu semuanya akan diberikan kesehatan dan kekuatan oleh Allah. Ya. Urang nyuhunkeun engke imbangi keun we Pak, lamun ayeuna seueur nu naroskeun perkawis hukum nu ayeuna nuju berkembang keun we da pasti aya nu pro aya nu kontra. Yang penting kita imbangi dengan informasi dari Allah. Saya kira itulah, jangan terlalu panjang, cukuplah 2 jam, jam 7 sampai jam 9 ya. Nya pan urang jam 7 ngarumpulna. Ya. Tah ini jam 8 tong ngeungi teuing naon bilih engke ayana naon. Insyaallah kita pangdi, mudah-mudahan Bapak-bapak, Ibu-ibu sehat. Ustadz, bagaimana kita menghadapi ataupun bagaimana sikap kita pada saat ini? Apapun yang terbaik bagi kita, selama itu tidak merugikan kita, maka kita akan dukung. Tapi kalau itu merugikan kita, tidak kita dukung pun ku Allah bakal engke ditinggalikeun cara Allah. Begitu Allah akan memberikan sesuatu kepada manusia yang ingin dolim kepada kita.
Saya kira itu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.